Tak anu masih kene naonnya rada sesah terbiasa teh sana sesah ome urangnya sesah terbiasa nyaeta dina gunah nu aya dina salianti nun sareng mim sapertoskeun dina ikhfa inna anta sesering nama anzalna jadi nahana teh kirang anzalna teras dihanap khairum min alfisah ring upami diwasol teras dihanap bi idni rabbihim min kulli amrin salam tak itu teh sok kakantun wae kakantun nama duka pedah fokus karena target eureun nya ah hoyong dugi dugi ka dieu tah jadi kagugusur gitu teu tartil rabbihim min kulli amrin salam oge dina ikhfa ihfa abad mah eta mah diseepkeun ming eng napisan ming kulli amrin ta lamun sanesna rada ngambang ihfa ausat amrin aya eng aya ming ari ming mah ditukangnya ming kulli amrin salam nah. Jadi keur nyebat amrin salam teh ring posisi letah teh tos siap-siap ngucapkeun sin amrin salam ari ihfa abad mah siap-siap ngucapkeun kaf kulantaran kaf mah ditukang jadi mingku tari ausat mah kumaha hurufna lamun sin berarti nuju nyebat ming siletah teh tos siap-siap kana sin ming amrin salam lamun diluhur dina angzalna tos siap-siap bade kana zai inna anza tah keur nyebut eng teh siletah teh tos tungtungna teh tos aya dina wawas anu payu nu hanap tungtungna teh da bade ngucapkeun zai anza lamun amring salam amring tungtung letahna tetos bade siap-siap antel di luhurnya amring sa ang angza ari angza mah tungtung letahna tos dihanap da siap-siap ngucapkeun zai ari amring salam mah di luhur tungtung letah teh tos siap-siap bade ngucapkeun sin angza dihanap amring sa ta janten keur nyebut engna teh si letah tos siap-siap bade ngucapkeun huruf anu satuluyna ya anzalnahu fi lailatil qadr dina huruf qalqalah kahade qalqalah teh sanes ngan saukur mantul henteu ka kupingnya asal ka kuping ku nyalira tah sanes kitu tapi kedah kadangu ku batur oge fi lailatil qadr wa ma adro henteu cekap kieu wa ma adro eta mah henteu ka kuping wa ma adro seolah-olah adro tangan henteu kitu teuing wa ma adro kama teras dihanap lailatul qadri nah, teras dihanap salamun hiya hatta mato hampir matolail ngante matolail bajo nah saterasna dina ta anu didomahkeun nya ari ta didomahkeun teh tu macana teh
sok pahili sareng to nya lailatu tu ayat tu ayat tu nya tu tu fi lailati eta mah tanu kadua wa ma adraka ma lailatu tu nya nging kacanakeun naon manyuan tu na teh ari manyuna mah aya dina domah ngan nging jadi lailatul lailatul tah teu kitu tapi lailatu ta tu ta tu benten jeung to to tu to tu benten ieu ka kopingna ge lailatu jeung lailatu kitu tah lailatu lailatu ari ta mah lailatul lailatul qadri ta lailatul tul tul nya qadri khairum min alfisah teras dina za anu disukunkeun ari dal maqolqola ari za mah henteu nu ayana teh ruhowa ari ruhowa teh berjalan suara jadi si sora henteu pegat henteu pegat henteu mantul sapertoskeun dina biizni henteu biizni tapi tahan biizni izni henteu idni tapi id sahingga lamun dilamikeun teh si sora teh teras bijil nya sora bijil nya biizni lamun dilamikeun henteu mantul biizni biizni ari mantulna mah eta mah pedah henteu kontrol nya da lamun ditahan mah biasa biizni rabbihim biizni izni izni tungtung leta jiga bade digegel tah kapayun biizni rabbihim coba gra biizni mantul de biizni biizni biiz tekenging biizni tapi biizni izni iz izni perlu waktosnya biizni henteu izni tah teu kitu biizni tos lah